Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Ibu-ibu sarehat? Alhamdulillah, alhamdulillah sehat abdi oge. Semakin sabar abdi ge Bu ka dieu teh, semakin sagala bareuh gitu. Jeung sabar semakin sagala barokah gitu. Ya Bu, alhamdulillah. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah pada sore ini kembali dengan izin Allah, qudrah iradah Allah, kita bisa berkumpul di Masjid Al-Munaw dalam rangka thalabul mencari ridho Allah. Oleh karena itu mudah-mudahan semakin bertambah usia kita, semakin bertambah ilmu iman dan amal soleh kita. Jadi semata-mata kita berkumpul di sini ingin menjadi hamba Allah yang mendapatkan surga. Ibu hoyong ke neraka langsung atau nyimpang ke neraka? Hoyong ke mana? Kasur? Mending ka surga, mending kasur busa? Mending mana? Mending ka surga atau kasur busa? Mending kasur? Mending kasur? Kasurga. Kamana jalan ka surga? Ka pangaosan. Saur Nabi, man salaka thariqan, siapa yang seseleket, salaka seseleket, meniti jalan, sahalallahu lahu thariqan ila jannah, Allah akan mudahkan jalan ke surga. Alhamdulillah. Ibu-ibu yang solcan, solehah dan cantik, sorry disebut cantik deh. Solcan kamari teh kaping 17 Agustus tahun kamari 2023. Sadayana di mana-mana memperingati HUT RI. HUT teh parab hayam. HUT. Oh. HUT teh naon? Oh, sebenarnya HUT teh parab hayam. Oh, HUT-nya. Urang teh merdeka atau sabaraha tahun Indonesia teh 78 tahun. Di tahun sabaraha merdeka teh 1940 gitu. Nu salaresna kamari ibu-ibu teh memperingati hari kemerdekaan atau kemerdekaan? Hah? Ibu kamari kemerdekaan atau kemerdekaan? Gitu. Makalah habis di mobil ada. Ambil secukupnya. Jadi kemarin aya nu pagi-pagi nuang gehu jeung leupet, bubur ayam, lontong, kari, kupat, ditarostos makan tak acana jawabanna. Tuh, eta. Walaupun yang leupet, lontong, bubur selama belum nasi maka disebut can makan. Eta teh hari kemerdekaan. Jeung kemerdekaan kade. Kan aya tumpeng siangna. Ya, kade. Beda tipis kemerdekaan jeung kemerdekaan, kurang sahurup. Tapi ngaruh saumur hirup. Bu, hari-hari kemerdekaan sesungguhnya makan 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan. Tak eta teh hari naon kajadianna? Hari naon? Hari Jumat eta teh. Seperti kita hari ini hari Nunamina hari Jumat cek Nabi Sayyidul Ayyam. Naon Bu? Naon Sayyidul Ayyam teh?
rajanya hari, tuannya hari. Hari raya umat Islam. Gitu. Plus kerma hari Jumat terjadi tanggal 17 Hijriah na ya mah. Tanggal sabar Hijriah? Astagfirullah. Seumur-umur tak apal sabar Hijriah hari tak? Sok diterangkeun teu? Ternyata non Bu, ternyata 17 Agustus tahun 45 teh bertepatan dengan tanggal 9 Ramadan 1363 Hijriah. Berapa Ramadan? 9 Ramadan 1363 Hijriah. Ibu tos apal atau namanya apal? Kamari kamana wae yeuh. Ingat teh udah balap kurupuk we jeung balap karung. Ditanya sabar Hijriah teu apal. Ulangi deui. 17 Agustus tahun 45 teh bertepatan dengan hari heula, hari Jumat, tanggal 9 Ramadan tahun 1360. Jaba bulan Ramadan, bulan yang penuh jaba hari Jumat. Hari 17 Agustus kapungkur pas bertepatan jeung Ramadan teh eta teh disengaja atau teu kahaja waktuna teh. Cing. Waduh, qadarullah. Ibu nanya di waos qadarullah. Ibu teu kudu artos qadarullah. Ibu cara saroge kawin deui qadarullah. Ai hebat. Resep tapi kata-kata eta teh qadarullah. Bu, ternyata kenapa milih hari Jumat yang kedua bulan Ramadan? Itu menandakan bahwa para founding father kita, para pendiri bangsa kita, para proklamator kita, mereka itu bukan hanya orang yang nasionalis, kadetah catat, tapi mereka pun orang yang religius, seorang muslim sejati. Kadetah teh. Karena yang memerdekakan Indonesia itu berdiri oleh orang-orang muslim. Sok tingali dina pembukaan UUD. Non UUD teh ujung-ujungnya Undang-Undang Dasar 1940. Koma undang-undang dan berkat rahmat Tuhan yang Maha Kuasa serta dorongan keinginan yang luhur. Kusaha dimerdekakeun teh? Kusaha? Ku Allah. Tadi ditulis dina UUD. Bahkan Pancasila nu kaji sila pertama naon? Ketuhanan yang maha. Tah catet. Jadi merdeka teh atas pertolongan Allah. Sesuai dengan Al-Qur'an surah An-Nasr, surah favorit ibu, sabar ayat. 3 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi dan kemenangan apabila datang pertolongan Allah dan waraitan nas yaquluna fi dinillahi afwaja, engkau melihat orang-orang masuk Islam secara berbondong-bondong. Pasab rabbika was innahu kana kasabih, bertasbih lah. No kedua bihamdi rabbika, memuji Allah, tahmid, sabih subhanallah.
tah bihamdi memuji dengan alham, wastaghfir dan mohon. Jadi pas kemerdekaan teh mereka teh tiap hari bersujud, berdoa tiap seperti malam, ya Allah jika Indonesia merdeka. Jadi ku orang Islam, ku para ulama anu proklamasian sa anu membacakan yang menyusun proklamasi sawae nu kaiji nya ima nu gampang we proklamator nu aya dina Altros Ibu nu 1000 nu 100.000 nu berem nu kaiji Soekarno, nu kadua Muhammad Hatta eta nu terkenalna karena Ibu aya artosna kan 100.000 bahkan aya jalan Soekarno Hatta. Orang Islam sana Soekarno Islam kan kantos ngobrol jeung Buya Hamka Soekarno teh pernah ketemu jeung Ahasan. Nu kadua Muhammad Hatta. Nu katilu saha? Sultan Syahrir. Sanes Abah Wiranta sanes. Abah Wiranta nu jago penca tadi dinya. Kaopat saha? Ahmad Dhani atuh astagfirullahaladzim jauh-jauh. Ahmad Dahlan penerima Muhammadiyah. Ahmad Albar jauh-jauh. Astagfirullahaladzim. Ahmad Subarjo. Ahmad saha? Aduh, ibu sejarah. Ibu kapur diajarkan sejarah teh. Astagfirullah. Siapa istrinya Atta Guludug? Siapa? Oh, Aurel. Ai artis. Siapa suaminya Nagita Slavina? Astagfirullah, eta apal artis. Ampun, aing sok kesel ngaji di dia teh. Bu, baca di sejarah. Nah, Indonesia merdeka karena teriakan para ulama di sepertiga malam. Bu, doa-doa mereka di Tasik kayak Jainal. Itu jempenya lain Jainal naon di Tasik. Jainal Mustafa Kiai Haji Jainal. Di Bandung aya Oto. Eta mah apa masuk ke pasar baru we apa. Eta apa Oto Iskandar Dinata gitu. Ibu ari Oto Iskandar saha? Nya eta nami jalan. Lain nami jalan, nami apa? Di Padang aya Buya Hamka. Ampun. Di mana dia? Di Aceh aya. Di Jogonewa aya. Aya kain loba ibu. Kuat. Cik atuh ibu teu belajar. Di Surabaya ada teriakan Bung Tomo tinggal lain bungkusan. Bung Tomo teh merdeka, merdeka, Allahu Akbar. Lihat Bung Tomo merdeka sambil mengatakan Allah. Da Jenderal Sudirman kan itu muslim hungkul hari ibu. Maka negara ini sangat sia-sia jika sekarang tidak kita teruskan kemerdekaan dengan mengedepankan nilai-nilai religiulitas. Ngese ae. Nilai religi lah gitulah. Religiulitas. Gitu Bu. Nah Bu,
pakar sejarah anu benci ka Islam teh hal-hal seperti ini ditutup-tutupi. Anak cucuran teh tak apaleun nu Islam-Islam nama. Nya tiba heula 17 Agustus tahun 45 we sekali merdeka tetap padahal can merdeka orang teh. Lawan kemerdekaan geus teh basri. Kemerdekaan mah acan. Ya Bu. Jadi ibu teh kudu karunya ka pejuang teh. Lamunnya ibu teh merdeka bukan sekedar balap kurupuk, balap karung cika kangguru geuning lu. Tuh komo joget dangdutan. Lamun pejuangna aya nangis tah asli sok keureut ceuli ucing teu percaya mah. Tah. Nangis. Lamun Soekarno ningali urang ayeuna nya okona merdeka tapi hutang loba kene. Merdeka tapi sulit nya BBM naik, listrik naik, pajak naik, caroge caroge lieur mikiran naik ibu mah caroge naik kumaji ieu mah sok ka mana wae nya ngaji teh ararane itu kan dong segala naik atuh. Mancing nawa bita mancing dia teu jadak jejer. Bu, sedih ningali budak ayeuna Bu. LGBT geus hakeu lobana. LGBT teh LGBT, L na teh leupeut. G na gehu, B na bala-bala, T na tempe. Ya LGBT nya 3.000 orang LGBT izin di Garut mau berkumpul. Can narkoba, can pergaulan bebas, can Panji Gumilang aliran sesatna. Belum merdeka Bu. Ieunya budak urang game online nya handphone, laptop, ngaji sudah semakin jarang. Jadi Bu, para ulama kampung korbannya mata gentos laguna bukan sekali merdeka tetap merdeka, merdeka sakali heup ayeuna mah teu merdeka. Jadi bukan sekali merdeka tapi merdeka sakali heup ayeuna can merdeka deui. Tah mata dibahas ayeuna kumaha lamun urang hayang merdeka. Nah lihat hakikat kemerdekaan seorang muslim itu saha? Kita orang yang beragama merdeka adalah lawan dari perbudakan dan penjajahan. Maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan pri dan pri. Bu, ari bahasa Arabna kemerdekaan teh naon? Bahasa Arabna, bahasa agamana naon? Kemerdekaan teh bahasa Arabna teh istiqlal. Naon? Istiqlal teh kemerdekaan. Bun, emang istiqlal naon? Masjid pasti. Saumur-umur apa ngaran teh apal? Arti ari ibu naha? Istiqlal teh merdeka. Iya, tapi samakan istiqlal. Emang istiqlal naon ngaran naon nami masjid tungku kan punya arti. Aljabar naon artina? Jawa Barat. Benernya itu mah gampang. Terus istiqlal teh kamar. Kita harus merdeka dari perbudakan dan penjajahan. Bagi seorang muslim, kemerdekaan dan kebahagiaan sejati adalah menjadi hamba Allah sepenuhnya dan merasa bahagia dengan menunaikan hak Allah. Merdeka adalah terbebas dari perbudakan dunia dan hawa nafsu. Merdeka adalah berusaha agar tidak terjerumus oleh setan, musuh yang
Merdeka adalah merasa melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangannya, dan merasa bahagia, berakhlak mulia, membantu sesama, serta memudahkan urusan yang tak. Ye prinsip kesimpulan kemerdekaan menurut Islam. Ayeuna penjabarana itu mah kesimpulanna di luhur. Jadi imah kesimpulanna langsung dikahijikeun. Nu kahiji, ibu kudu merdeka ibadah ka Allah. Mari kan tadi kusaha urang merdeka teh? Ku Allah, Bu. Sampai ayeuna urang diberikan kebebasan. Merdeka bebas. Bade makan tinggal, bade kulem tinggal, bagai ngojai tinggal naik nama ngojai salah tinggal tinggal naon deui ieu sok bayangkeun lamun ibu tinggal di Palestina kumaha ya bade makan bledak bom waos cablok 5 kateleg dia bawasna bayangkeun teu husu ya. Di Indonesia masa itu tuang jeng sangu hungkul pirage diperlukan gepuk nikmatna luar biasa. Tanos jeung gepuk kerupuk. Jadi ibu tah nu digasbawahi teh atas nikmat Tuhan yang Maha Kuasa, rahmat Tuhan. Berarti urang moal merdeka lamun Allah teu nakdirkeun. Urang moal bahagia lamun Allah teu nakdirkeun. Tong boro urusan anu besar nu kecil ibu tiasa ngijep atas nikmat Tuhan, atas rahmat Tuhan yang Maha. Sok ibu lamun teu tiasa ngijep kumaha? Molotot. Teu tiasa heuai kumaha? Aduh. Ya, teu tiasa bersin kumaha? Kan nikmat teh. Nya. Biasa ngicep nya jeung dina kicepan teh beda-beda aya nu ngicepna teh anu tanda, aya nu ngicepna teh isyaratnya. Lamun kieu naon? Hiji. Bu. Kitu kedipan mata satu naon? Kitu. Lamun kieu naon? Ambek. Lamun kieu naon? Cacingan kan lamun kieu naon lamun kaluhur kieu naon sakaratul lamun kieu nah nunutan kan beda-beda lamun ibu-ibu anu di dieu kieu omat tong ditalkinan teh keur nunutan eta mah tuh nikmat teh Bu, nikmat nya ibu bayangkeun teu tiasa hitut sadinten kumaha. Waduh kambung kikieuan we teu bisa hitut cing aya daun jati Cina teu aya gedang teu kitu kan nikmat Bu. Mata kudu kumaha mensyukuri nikmat kemerdekaan teh ibadah nu leres ibu, istighfar. Lihat ayatna wa ma khalaqtul jinna wal insa illa, tidaklah aku menciptakan jin dan manu kecuali untuk ibadah kepada siapa? Kepada Allah. Selamanya kita hamba Allah, Abdullah. Lihat di bawahnya. Al-ubudiyah lillah, menjadi hamba Allah adalah kemerdekaan yang hakiki. Tuh tinggalnya. Jadi ibu merdeka teh lamun jadi hamba karena tidak ada urusan yang besar kecuali akan menjadi mudah dengan pertolongan. Tidak ada urusan kecil akan menjadi sulit bila tidak menyertakan Allah. Mata kudu jeung Allah. Untuk segala sesuatu di Islam aya doana. Aya doana. Dimulai bangun tidur sampai tidur lagi. Faman lam yata'abbad lahu, siapa yang tidak berhamba kepada Allah, tidak menghamba kepada Allah, ya kana abidan li ghairi, pasti dia menjadi hamba kepada selain Allah. Tuh lamun ibu teu merdeka ibadah ka Allah, pasti merdeka ibadah karena dunia.
Ya. Lihat di bawahnya. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah berkata, ibadah adalah taatullah, taat kepada Allah dengan melaksanakan perintah Allah atas melalui lisan-lisan para rasul. Tuh sok ibadah teh nu leres. Da enjing pake to ibu teu kudu ibadah deui. Lamun ibu tos maot tong ka masjid omat. Tong ka dararieu. Awas. Dadang ka dieu geus maot. Entong geus maot mah sok. Tinggal istirahat, istiqomah kan geus maot. Ih, salah wae ieu mah. Lamun geus maot tinggal istirahat, istiqomah kumaha kan geus maot. Salah wae nya. Lamun tos maot tinggal itu istiqomah. Kan geus maot. Nya tadi abina lamun geus maot istirahat, ieu mah istiqomah jawabanna. Sok kieu ngaji dia mah aneh. Ibadah adalah nama yang mencakup seluruh yang Allah cintai dan Allah ridhoi berupa perkataan dan perbuatan yang zahir dan yang batin. Jadi ibadah mah nu Allah dipikaresep yang nu Allah dipikarido. Gitu Ibu. Ya, selama Allah ridho bismillah. Ya. Harta milik siapa harta? Allah. Sumbangkeun, sedekahkeun. Suami milik siapa suami? Sedekahkeun. Sumbangkeun. Beres teh? Istri mantong. Nah istri mah batasna hiji, tong sok pipilueun eta mah. Mata lihat ayatna, iya kana budu wa iya kanas naon artosna? Hanya kepada engkaulah kami dan hanya kepada engkaulah kami memohon pertolongan. Jadi lamun hoyong ditolongan ku Allah kudu kumaha heula? Ibadah. Ieu mah hayang ditolongan ibadah hararese. Hayang beunghar, hayang rizki. Nisma itu jahit. Jadi lamun yang ditolongan Allah na heula ibadahi dengan baik. Iya kana budu wa iya kanas. Lihat di handapna. Walau anna ahlal qura jika sekiranya penduduk negeri-negeri beriman, amanu wa taqau dan bertakwa, la fatana alaihim barakatim minas sama'i wal ardi, pasti kami turunkan, kami bukakan berkah-berkah dari langit dan dari bumi. Lamun ibu iman, seluruh penduduk bumi takwa dan beriman, Allah bukakan berkah dari langit dan dari bumi. Non berkah teh, tetapnya kebaikan dan bertambahnya kebaikan. Indonesia teh negara terkaya sadunia, semua orang teh kabita tadur Indonesia teh. Ya Bu, tong boro anu teu dipelak, tong boro anu dipelak, nu teu dipelak wae jadi. Ya. Cukut babalatak. Ya. Lautan lega pisan. Dek lautan para wisata, dek lautan anu banyak ikan aya. Hutan emas, aya Mas Paijo, Mas Parno, Mas Mulyono, wah pokoknya emas seueur. Semua emas aya Ibu di Indonesia mah. So, naon deui? Di Papua lamun si emas nate diangkut ke Amerika, setiap satu kepala keluarga mendapatkan emas berpuluh-puluh kilo sebulan nate. Seep diangkutan. Ya, gara-gara naon? Jeur jami anu henteu amanu sareng ittaqau, jamina teu iman yang teu takut ka Allah. Matak sangsara terus, hutang numpuk. Ka Cina hutang teu beres-beres. Ya, terus we ngahutang.
Padahal beunghar. Sok di Arab Saudi ngandalkeun naon bisa beunghar gitu, ngandalkeun minyak jeung ngandalkeun ibadah haji umroh. Nya tapi beunghar. Di itu berencangan sekolah digaji sabulan 3 juta, padahal sekolah lain mayar. Ngalaka digaji. Guru agamana 45 juta sabulan. Di urang mah nu ada nu sampai ka parareo ustad-ustad teh. Guru ngajina peot. Da gajina leutik atuh. Bu bayangkeun nya. Di Arab mah jukut sakedik. Di Arab jukut sakedik kan? Tapi eta domba nya dombana teh garendut lalintuh. Di urang jukut pabalatak dombana pareot. Nu boga domba leuwih. Bayangkeun. Indonesia teh Bu. Gara-gara naon? Gara-gara teu berkah. Teu berkah Indonesia mah sok naon nu berkah? Bu, teu berkah, sagala diduitkeun, sagala dikorupsi. Sagala dikumaha atuh da dunya jeleumana ieu mah. Jadi bukan faktor pembangunan, bukan faktor A B C, faktor jeleumana kudu disadarkeun. Kudu ditanamkeun amanu, kudu ditanamkeun ittaqau, iman jeung sieun ka Allah. Kalau na wae teu sieun, kalau na wae matak moal berkah-berkah nya itu Bu matakna. Jadi berkah ini Bu nu kita cari teh. Tadi Anda lihat falyabudu rabb hadzal bait, maka hendaklah mereka menyembah Tuhan pemilik rumah ini. Naon Kak? Ka'bah alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf, yang telah memberi makanan kepada mereka untuk menghilangkan lapar dan mengamankan mereka dari ketakutan. Jadi lamun ibu hoyong sejahtera makmur teu kalaparan kan minjuin, jeung ibu teh hoyong aman tentram nyaman, naon solusina, naon carana? Cek Allah, falyabudu, sembahlah Allah Tuhan pemilik Ka'bah ini. Sembah Allah na we bakal ku Allah dicumponan. Ieu mah sarolatara ka masjid harore ya tahajud pagujud jeung simbut nya deuk kumaha Allah ditolongan. Barudak ngorana ningali di mararana. Di masjid tangki rata-rata di masjid aki-aki hungkul. Jeung nini leheung nini aki-aki mah nu adan eta. Nu qomat, nu salat ngaimaman, nu ngadoa. Ente ka mana eta we hayo? Kan itu problem. Mata gara-gara teu nyembah Allah anu maksimal, anu bener-bener nyembah Tuhan, negara urang teh siga ayeuna tah tingali. Matak sebetulnya kita belum merdeka secara sempurna karena mereka tidak faham kemerdekaan secara hakiki. Nya ngayakeun merdekaan marabok di urang mah geuning kamari oge aya karnaval marabok gerelut di tubuh. Angkona kemerdekaan tapi nah gerelut ieu teh. Ya, dangdutan. Apakah orang tua kita dulu gitu? Lamunnya hayang merdeka teh dijaga ku Allah, ditolongan ku Allah, sujud, tahajud, baca Quran ke masjid, ngaji bareng. Eta merdeka lain poya-poya teu pararugu. Komo sampai aya kemaksiatan. Nya sekali merdeka bari ngageo nya. Kan mau teu nyambung jeung kemerdekaan. Tinggal sok sesepuh orang kapungkur. Ya para pahlawan. Gitu Bu. Dihandapna nu kadua, merdeka itu tidak diperbudak oleh dunia dan hawa nafsu, tong terus nutur tuur sampai orang bebeakan teuing nya ngudag-ngudag dunia anu bakal ku urang ditinggalkeun. Matak saur Nabi naon? Nabi bersabda, Ta'isa abdud dinar wa abdud dirham, celakalah hamba dinar, celakalah hamba dirham, celakalah hamba khamisah dan hamba khomilah.
sejenis pakaian yang terbuat dari wol dan sutra. Jika diberi dia senang, tidak diberi dia marah. Celaka hamba dirham, celaka hamba dinar, hamba dunia, hamba uang. Ya, pikiran teh kapitalisme atau pikiran teh materialistik. Setik duit nya matak nu kitu mah moal wareg-wareg cek Nabi sampai masuk liang lahat. Lamun ibu gaduh 2 emas, 2 gunung emas bakal nyungkeun anu katilu. Terus katilu hoyong kaopat. Moal wareg-wareg sampai tanah menyumpal mulutna geus maot karek wareg. Nya Bu, moal wareg. Terus gaduh sepeda hoyong naon? Terus gaduh motor hoyong naon? Terus gaduh mobil hoyong naon? Hoyong pesawat gitu. Terus gaduh mobil di GBLA di Sumarekon jalalan kaki deui maranehna teh. So, nusok jalan kaki saha eta? Nu bareunghar. Nya nusok jalan kaki di GBLA nu gaduh mobil. Dan nusangsara mah tara ngahajakeun ke GBLA da unggal poe. Jalan kaki ke gunung, ke sawah. Nya teu puas-puas. Nu sok camping di gunung nu beunghar nusangsara. Nu bumina lega, nu bumina sempit. Nu lega datang ke gunungnya yang titirisan cenah. Yang nyempitan maneh di gunung we bikin tenda. Da anu bumina sagowok mah nya tara camping mari unggal poe terasa tuh nya Cik Abdul oke. Tidak akan pernah puas dunia mah moal aya beresna nya aya nu beunghar sagala dilarang ku dokter. Bapak entong nu amis-amis tong sangu tong seueur bapak gula diabetes tong nu asin-asin darah tinggi bapak teh tong anu hasem-hasem kana lambung. Orang beunghar kadahar naon cenah teh. Sakitu loba duit kadahar naon segala ulah ku dokter. Ibu mending beunghar segala ulah ku dokter, mending miskin tapi diperbolehkan ku dokter, mending mana? Imah anu katilu wae. Matakna syukuri apa yang hidup adalah tetap jalani hidup ini. Jangan mengukur kebahagiaan orang lain dengan kebahagiaan kita. Kita ojo banding-banding ke ibu teh ka suami nyabat ke Pak naon mah tatangga urang tiap hari bade angkat damel sun heula ka istrina nah bapak tara cek istri bapak teh nya bapak teh hoyong nyum istri tatangga tinggal ngeusieun ku mama dicarekan. Dari itu cek ibu teh lain itu aing mah Pak ciun kan tong dibanding-bandingkeun atuh nya sok ngabandingkeun. Tos we cenah nu penting urang tong jadi hamba dunia. Tos we nu cukup nu merasa qanaah. Nya cek Nabi orang yang paling berbahagia itu orang yang ridho merasa cukup dengan apa yang Allah berikan kepadanya. Qanaah. Tong nuturkeun hawa nafsu gitunya lihat. Dan sungguh kebanyakan dari manusia benar-benar hendak menyesatkan orang lain dengan hawa nafsu mereka tanpa pengetahuan. Sungguh Rabbmu dialah yang lebih mengetahui orang-orang yang melampaui batas. Ku hawa nafsu mah bakal rusak. Nu korupsi teh lain jelema anu miskin nu bareunghar ibu ngan hawa nafsu terus menggelutina ya hawa nafsu terus menguasaina tak korupsi tak ambil habak iman ipis duit kandel kana meja dicanak moal imana ipis duit kandel disodorkeun canak moal canak da imana keur beda jeung ibu-ibu di dieu ku abi di asongan artos ipis iman ibu kandel ditampi moal nah tuh suara iman ibu kandel artosna ipis gitu. Jadi hawa nafsu Bu.
jalan-jalan ku hawa nafsu mah dihias nya sisi jalan aya pelacur oge dipeser walaupun hargana 300.000 sabjam teh lamun short bu lamun long mah 1 juta sawangi lain kan nerangkeun ieu teh meni apa ibu-ibu itu member mana member ieu mah kan nerangkeun nah bet aya anu pelacuran sok aya anu berjinahan bet wani mayar margi ku hawa nafsu mah sagala dihias dihiap sok atuh ayeuna sok engke mah taubat we ngan eta ku hawa nafsu mata binasanya orang-orang terdahulu karena Nabi naon gara-gara hawa nafsu yang diikuti cek nafsu jam sakieu enak nate gogoleran bari nyawa HP sampai ibu hitung kancing ngaji entong kening Waalaikum cek ngaji moal bade ieu ke kernyatan kancing kene abdi mah sigana mah moal ceudem Ustaz Ripan lagi sigana moal hadir moal nyata abdi moal ya moal mah ceudem yang moal simpen hawa nafsu kan datang carogena nah teu ngaos ka moal waro ceudem Pak sigana Ustaz Ripan moal datang hayu tuh orang kabur mah balanja hayu tuh Pak kabur hujan hari balanja hayu nya ceudem ngan eta teh hawa nafsu eta teh punya ieu mah ibu-ibu di ditu ieu mah contoh man can dia di mah saroleha meureun kan abi teh apa nya meureun ieu mah soleha sigana mah dan sungguh kebanyakan dari manusia benar-benar hendak menyelesaikan orang lain dengan hawa nafsu mereka tanpa pengetahuan sungguh geus atas imannya tadi dihandapna dan aku tidak membebaskan diriku dari kesalahan kata Nabi Yusuf karena sungguh nafsu itu selalu menyuruh kepada kejahatan kecuali nafsu yang diberi rahmat oleh Tuhanku sungguh Tuhanku maha pengampun lagi maha penyayang ini ada nafsu mah menggiring kepada mata tong dituturkeun nafsu teh ya halaman 2 ieu sampai jam seberapa ngaos seberapa menit teh sok 5 menit atau 10 menit hah bereskeun nya atuh nu katilu merdeka dari tipu daya setan teh aya 2 aya jin aya jalmi aya jin ada jun minal jinnati wan nas jin dan jun setan merdeka nah hamba kudu mereka tina setan lihat dan katakanlah kepada hamba-hambaku hendaklah mereka mengucapkan perkataan yang lebih baik dan benar sungguh setan itu menimbulkan perselisihan di antara mereka sungguh setan itu adalah musuh yang nyata bagi musuh bagi astagfirullah sia musuh urang mah setan satu musuh manusia itu satu musuh itu selalu banyak lamun jalmi mah tapi 1000 kawan kurang musuh urang mah geus hiji nyata setan ya cek setan teh nya entong ngaji ibu bisa lawan setan jin mah tapi lamun setana bungkeulekan nah eta nu hese teh mana ngaji tong ngaji tuh ayeuna mah urang karaokean we moal ngaji hate kudu diisian ku urang pamayarkeun karaokean hayu tuh cenah teu jadi kan ngajina bu kadang-kadang kitu setan jalmi mah lebih hese bungkeulekan nah mantang lihat nah sifat setan teh kumaha sifat setan teh menimbulkan perselisihan di antara mereka adil lanceuk pasea perebut warisan kan ku setan teh ditusuk supaya lumpat ngegebret dina kemaksiatan
aya anak kamari di berita ngabunuh ibuna. Ieu mah nyata kamari engak sok di internet. Anak ngabunuh ibuna gara-gara ibuna cerewet. Ngomong wae ngagelendeng we gawena teh. Mama mah baheula, mama mah baheula, mama mah baheula. Carekan wae budakna teh. Betah moal di bumi budak cek kitu. Ya moal atuh. Mun bade nyarekan kali-kali ngasih apresiasi tong dicarekan we hayo. Jadi dendam ke orang tuana. Mama baheula jalan kaki ka sakolahan 5 kilometer sampai ke SMA tingali ayeuna hasilna mama. Mama hasilna lumpuh tingali ieu. Sugante berhasil teh lumpuh mah tuh. Bukan kebanggaan. Mama ibu tau digelendeng bisi anak teh dendam. Ya, ayah gening di Garut ya orang Garut ya kade ya. Orang tua nginjem alto sabaraha juta dipolisikeun di ka pengadilankeun digugat ka pengadilan indungna sorangan kelo teu zaman sekarang edan cudang teh nya indung di ka pengadilankeun eta sok di mana hati nuranina tina eta dina Aiman dina Kompas tinggal mata ibu sok nonton koran tara tonton koran baca TV matakna oge gitu Bu kan sedih aya guru di mana eta ditemak socana ku katepel ku ali murid sampai ka bocor sampai ka lolong jadi guru ayeuna mah karunya guru teh Bu keur magajina saeutik nya dek nyarek budakna sieun indungna ngamek jeung bapakna ayeuna mah indungna tong ibu lamun gaduh murid tong ogohan mun gaduh putra tong ogohan lamun guruna ditampiling ku lamun guruna lamun putra ibu ditampiling ku guruna entong dibela budak urang pasti nu salah karena ngalaman abi jadi guru SMP SMK kasebeuleun budak zaman ayeuna mah Bu guru lagi ngalawan ibu terang Aurel terang teu abi kantos ngajar pas anjeunna nuju SMP terus abi kan ngajar Aurel arti sungkul di Bogor dan sombong ieu mah eta teman-teman si Aurel bobong bareunghar guruna disuntrungkeun ka balong bayang ke zaman baheula keur can usum Android can usum HP siga ieu tak ngeri nu bareunghar mah kieu ka guru teh penghormatan mun ku aing cicing teh cekek logor eta kan kudu dihormat guru teh bakal dihinakeun kapungkur zaman abi sakola abi ku guru sering ditampiling yang dibaledo ku panghapus anu terbuat dari kayu teh geuning buncunur gitu tah di bumi abi kala dicarekan leuwih-leuwih ku indung bapa teh manehna baong push up sih ya push up lainna dibela ieu geus ngejendol ge lainna dibela kala dicarekan ayeuna budak urang balik buncunur ku ibu kumaha langsung urang ke pengadilan ini sudah melanggar hak asasi manusia urang nggak sok ngabela Bu ente guru teh karunya dek ngadidik si budakna aduan eta dididik culangung budakna calutak jadi bingung guru teh tah eta kamari pisan guru-guru seorang guru istri dirempuh ku sara murid dibuli guru dibuli ku sakelas bayangkeun teh mental guru ya Bu tah eta teh setan menimbulkan perselisihan lihat di bawahna dan jika kamu digoda suatu godaan setan maka berlindunglah kepada Allah sungguh Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Yang dimaksud dengan an-nazgu godaan setan adalah godaan setan dengan membangkitkan, mendorong melakukan kejahatan dan kerusakan pada jiwa dengan kemarahan dan nafsu, di mana akan memaksa orang yang kena hasutannya untuk melakukan perbuatan dengan sebab pengaruhnya, seperti binatang yang dicucuk lambungnya dengan besi pada tumit sepatu joki supaya cepat larinya.
Jadi setan mah godaan teh sangat keras, sangat cepat. Lamun ibu esok ningali kuda, lamun kuda balap berlari kencang, lain lompatna tarik, tapi si lambungna ditojos ku sapatu anu aya beusian. Yul lompatna tarik. Lompat tarik teh bukan naon, bukanna lompatnya tarik, tapi nyerieun. Nya, nyerieun. Tak kitu cenah setan teh. Lamun setan geus ngagoda jelema, semua yang dia lakukan terasa benar dan dia akan menjadi orang yang buta. Ya, kamari dinten Salasa ya kisahnya tadi, uih ti gunung dibepas jalan Soekarno-Hatta di payunan Petelen eta murang kali duaan keur dibegal payunan abdi. Asli Salasa kamari wengi pisan jam 11 wengi abdi uih ti gunung. Abi teh bingung dik nolongan nu mana, jadi bingung. Itu keur gerelut, nu hiji dibegal, nu hiji dicepengan, nu hiji diudag-udag gitu. Nolongan nu mana? Itu sieun salah nolongan. Jadi bingung. Terus beres sebudakna ieu geretihan. Ya. HP-na dicandak, motorna dicandak. Nangis abi teh. Jadi nolongan cieun bingung nu mana teh. Kabur kana motor abi kana mobil soalna hese diberi ke buah batu apa tengah belok ke pasir luyu si bangsat nate si begal nate kunaon ku begal teh ku setan dihasut sampai dia rela mengikuti hawa nafsunya. Tak tong ibu omat ya entong keluar wengi-wengi omat bobo we bisi asup angin sekolot. Bari juga beri naon kalau orang wengi ibu gitu. Udah di bumi we. Dan sungguh Tuhanku telah berbuat baik kepadaku ketika dia membebaskan aku dari rumah penjara dan ketika membawa kamu dari dusun padang pasir setelah setan merusakkan hubungan antaraku dan saudara-saudaraku, kata Nabi Yusuf, bahwa setan mengganggu hubungan keluarga. Mereka lari dari penghambaan menjadi budak Allah, di mana mereka diciptakan untuk itu, lalu mereka dihukum dengan penghambaan kepada hawa nafsu dan setan. Ibadah kepada Allah adalah puncak cinta kepadanya disertai ketundukan hati orang yang beribadah kepadanya. Keduanya adalah poros ibadah. Di atas kedua poros tersebutlah garis ibadah berputar. Dia tidak akan berputar sampai pada poros tersebut ketegak dengan melaksanakan agama yang merupakan perintah Allah dan Rasulnya, bukan mengikuti hawa nafsu, dorongan hati, dan mengikuti setan. Sisanya yang keempat, ciri orang merdeka teh harus merdeka menolong sesama Jadi syihate teh pas menolongan orang muslim teh bahagia gembira eta merdeka. Tapi lamun orang nolongan batur bari kene kukulutus bari berat teh belum merdeka. Masih kene gaduh penyakit koret, cap jahe merege setarame. Walaupun ibu bumina lamun ditutupkan pantona gablek pantona kan tutupan gitunya gablek, tapi abi yakin nu koret panto dapurna koret yakin beres deh. Walaupun panto bumi ibu gablek tapi panto dapurna pasti koret suarana. Tapi aya oge jami anu balangsat miskin dibukakeun patona teh malaret. Oh berarti miskin. Jadi bisa menilai kaya dan miskin kita lihat di suara gitu ya Bu. Siapa yang menyelesaikan kesulitan orang beriman dari berbagai kesulitan dunia, niscaya Allah akan memudahkan kesulitan-kesulitan pada hari kiamat. Siapa yang memudahkan orang yang sedang kesulitan, niscaya Allah akan mudahkan baginya di dunia dan di akhirat. Siapa yang menutupi aib orang muslim, Allah akan tutupkan aibnya di dunia dan di akhirat. Allah akan selalu menolong hambanya selama hambanya menolong lamun hoyong ditolongan ku Allah, merdekakeun hate untuk menolong sesama. Nulung kanu butuh, nalang kana susah. Insya Allah Allah akan tolong kapanpun dan dimanapun saat kita membutuhkan. Mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah yang merdeka seutuhnya, bukan jargon merdeka tapi hutang loba.
merdeka tapi salat tara eta mah can merdeka, eta mah masih jadi jalmi anu diperbudak ku dunia. Demikian yang dapat disampaikan. Mohon maaf bila kata-kata yang kurang berkenan, mohon maaf bila ada candaan-candaan yang menusuk hati paling dalam. Terima kasih atas perhatiannya. Insyaallah kita bertemu di lain kesempatan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.